Bismillahirrahmanirrahim Masih kena nyarioskan rukun salat Kantu nomor katilu belas Atta lisa asyaro ari anu katilu belasna Atta akhir Eta maca tasyahud akhir Arobia asaro ari anu belasna Eta alku diuk pihi dina itu tasyahud akhir Salajengna tina rukun salat nomor ka 15nya eta tasaud akhir maca tasaud ahirtahiyat akhir. Nomor ka 14 na diuk piken tasaud ahir jng satu innya. Sarang diukna lamun diiring ku aweh salam tegis nama ditutup ku aweh salam eta rukun dua nana disebut, tasad akhir lamunnte diiringku awe salalam eta sunat digararanan tasaudd awal. Jadi lamun salat nabih ti dua rakaat, sunat diuk piken ta sahud awallinana sangges dua rakaat Saku maha ditukkilku Ulama holap di ulama salap anu ti dituna tikangjeng di Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ari wajib nata akhir diterangkan di hadis ibnu Mas'ud sahurna samemeh dipardukan maca sahud ke abdi sadaya abdi sadaya sok mengucapkan assalamu ala assalamu ala Jibrila wa Mikaila dawuhan kangjeng Nabi maraneh ulah mengucapkan gitu tapi ucapkan at-tahiyatulillahi wassalawatu wa Assalamualaikum ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. ibadillahi sholihin. Ashadu an la ilaha illallahu wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Ia hadis diriwayatkan ku Imam Ad-Darukutni sarang Imam Al-Bayhaqi Isnadna Soheh. salah jengnah hadiste jadi dalilkana wajib na tasaudd akhir dimana tasaud wajib mangngka diukna oge wajib tasaudd Imam Ibnu Abbas Saur Ibnu Abbas Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sok ngajarken kaab disadayakana tasaudd saportosken anjena ngajarken suroh tina Alquran kaabdadadayya dauhanana carré Attahyatul mubarookaussholawatu toyibatullah Assalamualaika Ayyuhan Nabiyyu warohmatullahi wabarakatuh Assalamu aala na walabadillahi Sholihin ashadu Allah ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad Rasulullah Hadits Riwayat Imam muslim. Tah ia tersahut teh dipilih ku Imam Syafi'i serta ku Anjana dianggap afdol. Salah jengna ijma para ulama karena launa maca tersahut. Dawhan ibnu Mas'ud minas sunnati ayuh atas sahuda tina sapalina nasunat Nabi teh nyeta ngalauun alias tertarik tarik dina maca tersahut. Hadis riwayat Abu Dawud serang Imam at -tur Mudi bahwa hadits teh hadis Hasan salahjeng nadina diukta sahud akhir sunat na diuk tawarruk y taruk sarua je diibtirosngan suku kenca dikalluarkan kabelah katuhu ta birit na birit na diadaken karena tempat salat karena ittiba karena sunat nabi sakuumaha diriwayatkan ku Imam Bukhari salah jengnah Ari Masbuk jeung Jalmaanup poho diukna eta et ifiros salah jengnadinata sahud awal jengta sahud akhir lengan kencak di tenden dindek ke tuwur kencak sehingga tungtung -tung Ramona meneran tuwur Ramona dibeberken bari ngumpul supaya kabehnya harap kakiblat Ari lengan katuhu dikepelken kajbat cuug sarta ditendendinadek ketuwur anu katuhu Ye cuug diangkat bari sia condong kaj jihad kiblat Dina ngucapken dipas paleahh ngucapken illallahudinanata sahudd Ulah dirubah-rubah anu jadi dasar sabab ittiba karosulullah diriwayatkanti Ibnu Umar, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dimana calik Dina salat pikennta sahd panangana anu kiwa alias kiri disimpan Dina dengkul na anu kiwadina luhur tuurna anu kencang panangan anu katuhu disimpandina tuwur anu katuhu gitu sareng ngepelken Ramona anu tuhu ke kajjabat cuug sarang anjana isyarah ku Curug hadis riwayat Imam muslim salahjengna diriwayatkin ku Ibnu Zuber kana yir rububias buhi daa layuharikuha Kangjeng nabi sok nunjukkurammona teges naku cuug na nalika anjana ngadua teges nama tasaud nte ngobah-ngobah alias nga rubah-rubah atauwangnguikusi kana eta cuug hadis riwayatku Imam Abu Dawud Titik Al-Khomisah Syaruk Wallahu'alam Bisawab